Lajeng ka ngoreng ringan tiasa teras majeng ka palih payun aturanan. Tas ka palih payun ka palih teras. Ingkang putra amari pai kalau sadana rengrengan di calon panganten pamangget sakedap Raden sakula wargi sejenap pipang bagi asuping tawis rasa deudeuh tawis rasa asih ukuran tabisana karesmen mapag calon panganten pun. Assalamualaikum munawidi kanu sami linggih na jembar kanu sami lenggah ahlan wa sahlan marhaban ya marhaban kantring sejamapang anu suping kanterang sejamapang anu datang kantring haliring kanterang haluang rek masyuk menu bade rendengan dari neka budaya Sunda karesmen khusus papak calon panganten. Sorak-sorak bewara, pasorak gong tanggara, tanggara rujung bewara, pahut hiji subahaya. Lupa sini jatuh rami ayana dugi kawanci. Lupa hut ngaya kadada ayana parantos rawu. Bagia wilujeng sumping calon panganten sajenten mugi istrina sampurasun bagia rampes Raden ibu bapak sakula wargi geus golot jeung batuk jeung gede hutang sakedapan kasep aduh jangan aya walungan ini sakedap salah ini silot mah abah hidup ke salamet bisa ngawangun hiji gula warga anu sakinah mawadah jeung warohmah hidup dua orang perancahan heula sakedap Raden sok sanajan bade hujan. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun wa hapunten balawi katamu asa rumaos kasep wa lelena sakedap angtosan heula wa mundut kasalira sejak nyebarkeun bewara kasakumna malaria pun sampun perasaan mah teu sorangan kadieu teh disarengan dikaniakan cana teh jeung si amu
kamana nyari si amu asa di dina geus agus nyanehnya si amu cing kamana dina kalapa meureun papalit ka walungan tempo di walungan cing cing tempo di walungan ada di dieu mah aya si amu di dinya amu si amu ya geus datang buru hujan si amu oh itu si amu teh geuningan ala panganten geus datang ala panganten geus datang aturan bagus ya rasa naik atuna aduh nyeri tuh panganten tuh tinggali geus datang urang papageun ari maneh ti mana tadi satu kacang balik banil kasih kacang saparia kasih siapa tarik teuing si amu mamun pontan laki sok aditu dong yang ada goyang biar kita sama-sama senang ada goyang biar kita sama-sama senang palitkeun sia ka walungan kitu sayangis ya kadinya geus salamu Bu kurang teruskeun deui parancahan anu tadinya mu abe salamet ge panganten degengkeun Bu sok saja boro atuh cicing ceng kene bere balon da cicing dengkeun engke urang terusna rajana teruskeun heula wah ngibarkeun sumbing itu amu tingali atra ngalut ngalabring bergending gerak ramekeun beramiang gerak papakeun berpayung gerak bukakeun berpayung gerak bukakeun berpayung gerak bukakeun ayo orang papakeun heula nya mah halo dibonceng
hayamu ngalanggeer uwaling ser ganduan mapak calon pangantin anu bade diistrenan anu bade rendengan aturan bagi asumping aturan bagi atuing langgeur waling sermidang mapak calon pangantin payung-payung agung papayung luhung beti indung sejak mayungan kanu bade rendengan dia sikinging panang tayungan orang tung datang tengering sun tungan hidup sorangan sorangan nanti sampai asli nanti awaking ti silumanti dede sorangan ti silumangga rek mipit bintang sulintang geni tangtungan awakin duriat rasa sorangan udakan satungtung hayang ngebandang sing benang rek mipit malati ati nuka impi kapi ati gening bumbungan hidup rahayu awaking bahkan gening sumping hidup nu di anti-anti nyumponan jangaji pasini ditabur kembang malati sungit kembang malasari sungit kanggo salira di api sadaya mangkatna asa kiwari geus gumulung nyampuan lembutan melatih ligarna ati bodasnya cas manas ping rasiap-iap bagi rampes tawis pambagia sumping daturanan kong ibuna calon panganten istri ngong koyang irang gemang malati bagi rampes raden bagi wilujeng sumpi cium pandangan ibu kasep ibu mertua cium pandangan anak kasep ibu dicium pandangan anak rama mertua kasep cium pandangan terus pambagia sumping ibu silaturahimna kabesan kabesan hiji di kapal hidi ibu sami-sami bapak sami kabesan hiji deui diapit ningkang putana ibu kapali pagar sakedik mangga diapit antos sakedapan
selajengna terus pangbagia sumping insyaallah tarian merak ngalambangkeun nyaeta pangbagia sareng kesatiaan. Ois alololololo op aus opus op aus Ibu keur Bapak alhamdulillah pakempelan padaringan kania kancana ngabagiakeun ku pangbilujeng sumping ka ingkang putra calon pangantin pamagat sakedapan urang abadikeun heula. Urang sami-sami ibu kalih Bapak ieu seni tradisi budaya Sunda urang sami-sami memulai urang pecinta urang pertahankeun ngana ieu seni Sunda tetep berkembang. Sajengna siap-siap ka ingkang putra. Kang putra Ahmad Rifai Raden ku hidup tutup cingpan cengkahareup niatan dina mana hidup kasep saja ibadah urang lengkahkeun dampal sampean anu katuhu langkung ti payun sambil ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim bismillahi tawakkaltu Allah la haula wala quwata illa billahil azim urang ngelingihkeun calon panganten pamagat cakulawari kalih ngerengan di tempat anu parantos ditangtoskeun bagia anu jeung sumping Raden mangga urang cengkar ngalengkah tinggihan panglingihan anak. Abda'u bismillahirrahmanirrahim Abda'u bismillahirrahmanirrahim Salawatan ala rasuli wa ala alihi wa sahbihi Abda'u bismillahirrahmanirrahim Abda'u bismillahirrahmanirrahim Salawatan ala rasuli wa ala alihi wiwitan puji pangeran nu maha welas nu hebat salawat sinarang salam Muhammad junjungan abda'u bismillahirrahmanirrahim abda'u bismillahirrahmanirrahim salawatan ala rasuli wa ala alihi wa sahbihi abda'u bismillahirrahmanirrahim abda'u bismillahirrahmanirrahim salawatan ala rasuli wa ala alihi wa sahbihi wiwitan puji pangeran Sadayana mangga kanggo tiosan ngalinggihan kursi-kursi anu aya di sagedengeunana ingkang putra disepengkeun ingkang putra calon pangantin pamagat. Alhamdulillah kanggo panampian ti pihak istri panyerenan ti pihak pamagat pamugi kanggo saksi serta jabina pamugi disiapkeun insyaallah sakadapan deui urang lajengkeun kana acara salajengna. Pamikiran tiasa ka kulawargi ngilingihkeun di bumi di ruangan tengah kanggo tamu-tamu kulawargi upami tepat calikna kirang
pamugi tiasa dilingihkeun ka panitia di ruangan bumi dilebet wae Bapak mangga sapali. Bapak di Palipayun masih keneh kosong. Tiasa dilebetan mangga. Palipayun Bapak masih kosong di aturan